Naon, Wak? Ah, biasa we keur kieu, keur ngahuleng. Can cagerin, Wak, ngahuleng. Tadi Wak mah tempat-tempat teh. Lain ieu teh keur bingung euy. Mikiran ieu ieu teh. Zaman baheula nya ieu zaman baheula. Hayang boga ilmu ngaleungit nya. Puasa 40 poe 40 peuting mati geni. Bari tapa tapi rud euy. Ku zaman ayeuna mah gampang hayang ilmu ngaleungit teh. Emang na kumaha tuh, Wak? Ayeuna mah pan nya loba jalma anu bisa ngaleungit nya tanpa puasa, tanpa tapa. Anu bener teh, Wak? Bener Rud, aslina ieu mah. Heueuh ayeuna mah geura nya loba jalma anu bisa ngaleungit ku zaman ayeuna nya tanpa puasa. Nginjem duit ka tatangga janji saminggu sabulan can mayar-mayar sok meral geuning tina janji geuning pas ditagih ngaleungit. Wak mah nyindiran urang. Engke we kurang dibayar, heuh urang boga hutang bangetnya.